Just stop what you're doing and listen. Hai Evers, Sampurasun, Rampes. Muli deui sareng abi channel asli orang Sunda. Kumaha akang sareng tete, daramang. Hayu, cuang wisatakeun atuh, mete galau, hehe. Di video satacana, Sim Kuring ngabahas tentang keunikan anu aya di wisata terasering Panyawayan. Dan di video ayeuna Sim Kuring bade muli deui ngabahas tentang wisata Kota Majalengka pem, yaitu 52 wisata anu aya di Kota Majalengka nyaeta disebut Kota Angina. Beuh, pokona nginghilap Majalengka kacida seueur wisatana. Sateu acan Sim Kuring kupas langkung lebet de videona, Sim Kuring bade ngemutan ka anjeun. Awas nginghilap kanggo klik tombol like sareng subscribe-na serta aktifkeun oge tanda loncengna. Ingat nu tombol nu warna beureum, sanes merah kuning hijau, eta mah lampu merah tuh. Meh aranjeun tiasa berlangganan sareng henteu ketinggalan notifikasi video terbaru di channel ieu.